Hadirmu
turut tinggal sinang pamut usi sinarita. Saking puni pun tak dustan kaning carita, ya kukung kebang siwalan. Tenayu ayu pada tetes tumaretes kang tinaretes sanan astaganga wiratanu kalawan pa sipun tangan gangga gangga banyu wira wira namai pun wong linawi tanu tanu mangsi patra patra harto sipun kalam untala gumulane wonten aksara jawi salajengna inggih tang sawidak perkawis yai pinuncal Eka lawan dasa Eka Eka harto sipun sewiji dasa dasa iku puru iki lajengne op iki yasana para wali salapan kasapuluh tunggal wali kang dhuwur ilmu jumar panalar ay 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 sugih pangarti aksara kali kang namina aksara wianjana lan aksara wianjani wianjana wianjani kelebat hukum kumaha supados padang kaartos nun wianjana nun lan aksara wianjani itu kalimat aksara wiwitan hingga aksara kasan hingga apa aksara wiwitan aneh nun mengahipun aksara wiwitan nun hingga syakawit dipimpin sadateng ngekulon tiba wonten ing tanah Arab
Ya dados aksara tigang dasar. Aksara kasarana apa mani? Mahipun aksara kasar? Mendingi. Sakawit ini pimpin usah anteng pepetan tiba wonten ing tanah Jawa. Iki apa? Ya dados aksara kalidasa. Apa suwi-wiwi aksara kalidasa? Mulaipun suwi-wiwi aksara kalidasa. Ini hana caraka. Lajeng. Data sawala. Apa mati? Pada jayanya. Lajeng ini apa? Lan magabatan. Apa lajeng? Nanging sikap lan pintar para pujangga, lajeng aksara kalidasa iku dipun pecah maring madhab bapak. Anak saraka tiba di mana? Anak saraka tiba ingetan sahayana bodas. Data sawala ngidu sahayana berem. Pada jayanya ngulon sahayana koneng. Maga batang ngalor sahayana hidung. Sabina tutup sabina, sabengi tutup sabengi. Kawilang negara apanjang lan apunjung. Masane apanjang? Apanjang iku negara Jemar pocapane. Apunjung. Apunjung negara dhuwur wibawane. Lan wonten madaya pasir ukiro sinawi. Masane pasir? Pasir arane samudra. Ukir gunung. Oh sinawi. Loh sinawi ratu murah serah ikan sandang jenbangan. Waduh leres. Watak wantos negara gede ubure padang jagate dhuwur kukusi kado kakon serane. Malih, rek sawe punika. Ingkang dadia tuturuning satur bubukaning sinarita. Mana orang sihane ngadeukeun atenu? Boten enten malih kejabi. Mana di sabeting jonggring salaka sawarga maniloka. Leres dirinya sakira. Wonten ing pagelaran Jawi Kraton Bali Mercukunda. Oh, epadin. Yang otipati jagat nata batara guru oh. Sampun lumungsur saking kraton Himawat saiki sampun wonteni kraton Bali Mercukunda wonteni setingil binatur rata lengahing gedampar denta binalipiting sesacari nenggah nawaratuna lemek bobot pramedani ginanda wida jebat kastori lan sineparan sari-sari lawesin sarwa busana endah oh neta piri gamelan silokananta watek wantos raja sakti mandraguna yang otipati jagat nata raja triloka sayakti remagan klian kaneka putra yorasi guar si pranyata dutaning sawarga rasi narada weten kantun batara indra kaindran sampun wontening kraton Bali Mercukunda tumpul hamari kerudat kumah narimang sabda adri ningali pamor sang potipati tekuat kus potipati jukung samanir manusia ingkang sampun tutas kening katimulan kegagahan kasaktian lan kemandraguna siwakan pusana maneka warna serba kapus kita mudiana serba kapus kita mudiana
pagelaran Jawi Keraton nak sawarga Maniloka jongring salaka yang ngotipati jagat nata Batara Guru Magan Kian Resi Neradalan Batara Indra samingan tersadaya kena dawuh Ratu Sabda Ningraja kunirahangan dikah yang ngotipati jagat nata lelei kedeh atra pertela alis manis melas melis anu pinuh kuwi bawah sarang kumara mekaten pengantikan ibu kakang Panji Nerada cobi kapayun linggih na kakang Panji Satata sarang kaula oge anak kula Indra Allah Ta'ala nun adi guru puputon kemang kadaton semakin para dewa miwah para raja-raja di jagat raya menekakang nampi kata pembaki salira kalayan kasangakin semasung kemuka penyupan jenung kalayan kapingakan kalih nati eta atau tina naon rupika kalepatan muga agung sewa cukup lumur jemara kapun tenang anukat tegak katilu perkawis ayah pikir saya ikruah padu dengan adik guru kersani malana pun kakang tansah diajeng-ajeng kakang adikku ayam dikasih kakang Panji Nerada kaulah nun adikku puja stuti sampean tak terima dening tangan loroki watengen simpen pulungi hati pun dihing mastaka kakang Panji luhun tadi kelayan urang saling maklum tina naon rupi kal kalepatan kakang Panji timbalan laras aya naon adik mangga antos kakang Panji Nerada Indra aya anak kua Indra kapayun cu yap kadih kakareup Indra kaulah putra Batara Indra nampi kana pembagi. Raya nunjuk semangat ngahaturkan semahong arsana maya. Semua putra ayunina dampa sampean pangresa Ramat Dewaji. Indra. Allah. Uja stuti hidup ditarima ku ama. Nampi nun. Konyuk panjenengan Rama Uwa. Amuing, amuing. Nak nuhun cu, nuhun cu. Laras. Aya pikersana untuk dua panjenengan Ramat Dewaji kersani malam putra Batara Indra. Jilarani pun boten wenten malih kanti ajeng-ajeng siang pun daluk kejabi timalan panjenengan Ramat Dewaji. Syukur bagja kumbayangan. Aya naon, adik guru. Iya, kakang Panji Nerada. Timalan. Saperkawis kula sono purwanga haturanan linggih teh koyong riung mung pulung dawuh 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 sami sono akang oh pisan kidana kaduana kaula teh nganuhunkeun kana naon rupa kajasa kakang Panji anu parantos sepak terjang banting tulang oge ka para dewa-dewa kawidadari anu parantos ngarojong kana naon rupa pamaksudan sawarga di ieu sawarga Maniloka kalayan panuhun kasadayana supados ditingkatkeun dina sagala rupa widang kagiatan kakang Panji timalan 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 mangga diestokeun ku pun kakang sajabina ti kitu kaula salaku ais pangampih sawarga Maniloka
salaku raja Triloka, Trihartosnatilu, Loka Alam, sanes mung ukur di ieu sawarga, anu dipimpin kukula timalah. Kadua na alam kajinan katilu na jagat raya pramudita tikawit lapisan bumi kahiji tugdugi kakatujuh eta sadayana aya di bawah pimpinan kaula kakang Panji. Laras. Takuh kituna kaula salaku ais pangampis sawarga salaku raja Triloka ieu teh ngaharepkeun aman tentrem. Allah ngaharepkeun beres roes. Teu aya itu sinareng ieu. Enak. Anu sakirana matak ngarugikeun. Katenan. Beres pisan. Katenan. Allah. Takuh kituna. Kula selenting bawaning angin kelepat bawaning beja. Allah. Wayana beja tinu benang dipercaya. Yen ieu laporan teh malahan kakang oge parantos nguningakeun ka kaula. Perkawis? Perkawis naon teh? Nyaeta ngeunaan kajadian di dunya ayeuna teh aya hiji panita. Ari eta panita teh ngaku Sang Hyang. Duka panita naon jeung Sang Hyang naon ngaranna? Anu dina waktu ieu teh nyebarkeun ilmu anyar. Nyebarkeun paham anu anyar. Takuh kituna bisi ieu paham anyar teh matak ngarugikeun jeung matak ngageunyleungkeun. Bakal ngaresahkeun, bakal ngadudomakeun antara jelema jeung jelema, antara golongan jeung golongan. Urang salaku dewa anu perlu memeres kana ieu pasualan anu kudu leuwih ti heula datang penta tanggung jawabna ka eta panita anu ngaku Sang Hyang. Sabab yakin ieu teh bakal nimulkeun hal-hal anu teu diharepkeun ku urang sadaya mun seuk ku urang diantep. Ku kituna kedah ngayakeun heula gempungan para dewa pikeun init ka jagat raya pramudita nepungan eta panita anu nyebarkeun paham anyar dina waktu ayeuna. Ulah diantep manusia anu model kitu tapi saacana ngayakeun tindakan anu leuwih berat penta heula pertanggungan jawabna manehanna. Ujar meneng-meneng Gusti Petengati Mira. Petengati Mira amui solem rasa limpa warasa Putana wangsul nanging dangu-dangu ngandika kawat aling lisan mekaten pengandikan amui tah geningan kitu indra anak ping anak wajo yen parantos ayam pancen pituang rama eta jalma anu ngaku panita teh kuri cangkalak urang sadaya aku kituna hayu ieu pancen dituang rama urang estokeun dewa-dewa urang bejaan urang yang kajagat raya pramudita urang teang eta jama urang penta pertanggungan jawab heula kitu kaayaanna. Tak gitu.
atuh Kakang Panji. Wayahna bae Kakang Panji Indra miwah para dewa pikeun lungsur ka jagat raya Pramudita penta tanggung jawabna ka eta panita anu ngaku Sang Hyang. Yakin bisi ngaluarkeun atawa nyebarkeun paham-paham anyar anu sakirana matak ngadudomakeun antara urang jeung urang. Bakal ngaresahkeun wayahna we tungtut ku urang. Bawa ka dieu cangkalak jelemana. Timalan, timalan. Diestokeun naon berpihak. Pancen ti salira pangresa di guru. Kitu Indra. Nuhun inggih dateng saniga. Ayeuna rupina. Nya ayeuna. Jadi leres Kang. Beralu mampah jung lumaku jigra init. Tepungan eta sang wanita anu ngaku Sang Hyang tea. Kondur ti pangkonan salira abdi pun Kakang. Amit beralu mampah. Tutis lirah pangsa, mudah-mudahan angsa damal sapanejakan. Rampung tahu tutas mangan di kehamit. Berang Indra ing hasil pamaksudan oge salamet. Nuhun inggih dateng sanika. Amin. Basuki Batara Brahma ulah kaget ieu uah kasep. Kurang teh warga negara hayu.
Sesepuhan kursin rada nampi pancen ti otipati pikeun ngajug-jug jagat raya pramudita badan nepangan eta panita keun urang teneun di handeuleum sim geusan sampeureun cag urang tuna di hanjuang siang geusan alang ayeuna urang nyarioskeun jagat raya pramudita nyaeta aya hiji padepokan malihan ka jojo ku masyarakatna ieu sesepuhnaan kakasih panita Sang Hyang Danar Wilis anu dina waktos eta sasat nuju riung mungpulung masyarakatna nampi wejangan di Sang Panita.
guna eta kacarios ieu Astra Jingga lumampah. Apruk-aprukan itu maritis nampi pancen ti Semar Badranaya. Nyaeta pikeun milarian dawala sasat teu aya parantos lami itu maritis. Lumampah Astra Jingga, ya. Kang. Berangkat ke mana Tata Jakang teh? Ah, biasa we angkat-angkatan nek mun. Segala diangkat angkat ujung. Teu aneh nek kada. Ai teu kieu da moal dahar nek teh duit. Ya da urang mah kieu kulakna atuh Kang. Kieu kulakna nek kada. Kieu kawe di panaringan. Kulak cangeum. Bagja awak paribasana. Oh, da lamun teu sadar kana kajadian anu sarupa kieu mah pira kue dek oge meureun. Serwawe jeung teu percaya ka pangeran. Da dewek memboga gelas, nya sagelas ne wadahna ge eusina ge meureun. Kulak Kang. Kumakulak ai jelema mah. Kulak nyangeum. Heeh. Boga tolomong meureun satolomong hasilna ge. Hayang leuwih ti satolomong meureun muda tolomong teh. Leber teh. Heeh. Tak suwe wadahna. Dek terik neangan si dawala eueuh euy. Akang teh. Oh, Kang. Loh, lila euy aya 2 bulanna deuleu. Kuning. Anak kakara dipilari nih sia Kang. Lain kakara dipilari, ai di teangan mah geus ka cuka dieu geus teh. Ngan kakara ayeuna we kana jauh mah. Heeh. Diwarta beritakeun di geuris panon. Diberitakeun ku dewek kana Giwangkara. Nya. Koran Sunda Giwangkara. Heeh. Baik. Atuh. Asyukun kana PR. Kudewek teh. Berita kehilangan. Ya, berita kehilangan. Dirinya na teh kehilangan sebuah dompet. Nah, anu leungit adil. Kehilangan sebuah dompet yang berisi siki korek api. Heeh. Siapa yang menemukan? Eh. Komo penting tadi mah dewek teh ngimpi euy. Di karuwasan pisan ngimpi di udag-udag panitik. Pamolang teh. Bahaya nya. Pamohalan. Heeh. Eh. Alamat naon teh? Heh? Alamat naon? Alamatna mah di Geri Harja we ieu. Tepat ya Kang. Benar. Di film Nina Gelas ya Kang. Heh? Di film Nina. Heeh, alah. Heh. Ke rumah huwae teh tanya di sana aya bejana di belah tonggoh aya hiji panita anu sakti wacis mandraguna kitu Kang. Heeh. Aya wartosna. Heh. Lain aya dewek moal ditabuhan teh. Ah, jarang rempe biji lain teh aya batur mah duh. Teu cara kana bade sumping Prabu Yudhistira muni Kastawa, Rengong Bandung, Gunung Sari, datang aing majara rempe, numeh mah diburuhan ku dewek. Gunung Galunggung. Cing atuh aing biji dewek mah euy laguna teh Gunung Galunggung. Eta rek hayang kejawen teh geuning kejawen. Heeh. Larasna teh dina sorog teh sorog jawar. Iya bener. Heeh. Dewek dek dibere moal. Hayang ngadengekeun atuh sakali-kali mah dewek. Heh, berewai. Heh, dek bari ngiuhan e di dieu dinahana pentang ka caringin. Heh, kade. Lah. Wilujeng midanget kaken lagu ingkang menika. Ke pamiyorso, pamiyorso sedoyo. Lagunipun ingkang sing sami midanget kaken kaset iki Dian Recording ya, kan? Dian Recording produksi ya. Dian Recording beres lah bikin ngelengkepan koleksi para saderek di bumi saderek betul Kang lah nyaeta meser kaset-kaset anu dikaluarkan ku perusahaan Dian Pramudita. Aduh beres lah Dian Record. Wah tenang lah. Bodas di atas nanti. Makanya ngakir-ngakir
Amet bucing cerik kikik dewek ngiga serangan ini juga tak wanu nelekun. Mungkin arahkan juga kau kan pegat arahkan oh. Tidak siakang kemolan. Itu supir kereta api kadang-kadang di rem kereta api nak milu ngiga. Oh iya. Ayah. Pemolan siakang mesti roda teh. Ngibing Jaipong digabungkan jengi bing Jawa kerana. Oh. Ampun. Pemolan. Kenangnya beri budud dungkawung.
Orang kampung we, kamu orang kampung mah. Heeh. Orang kota. Hehe, bakona bako banget. Nya. Dun kawung. Dun kawung. Bilih para saderek meyogi kendung kawung. Menta. Menta. Eleh. Takana menta. Bilih para saderek meryogi kan gula berem. Kamana menta? Kadawot menta. Kadawot. Alah. Yang? Kang? Dina zaman ayeuna. Kumaha kang zaman? Pengaruh era globalisasi. Saras, saras, saras. Itu kumata. Hah? Kumata. Cing ati-ati, oi. Waspada teh, kang. Bisi aya hal-hal anu diharapkeun. Laras, cing cerdas urang di dieu. Moh, mohon tamah. Waspada permana tinggal. Kaeta, Kang lah. Hah? Mohon. Oh, dah hirup di dunia teh pan moalila urang tilin. Panenat. Moal megar. Ulah jang jadi huapkeun mun barang tuang mana, Kang. Ulah jang jadi huapkeun lamun barang hakan. Mohon. Sampurnakeun heula memeh di dahar teh bismillahan heula. Kaeta. Janji selawak teh mamalana gede. Ulah janji selawak cina geuning cokolot baheula mah heueuh. Lain cokolot baheula dewek ngadengekeun barudak sakola. Kumatana dina pupuhna nahaon teh? Pucung, pucung. Ting pucung, ting purut. Heueuh. Dina pupuh buntung. Atawa dangdang gelo lampah beunteur kana kitu ning. Bener kah? Ku urang ulah ditiru. Nah, odoh barang hakan cacing ngarengkol dicapluk. Teu nyahoeun di jero aya useupan. Kumaha teh Kang? Eta teh lagu tamarakan. Heeh. Berkeda, ulah sakala dileg-leg oge, cikdek oge. Paduli duit negara, paduli duit keur batur dileg-leg gua terus. Pan ngait meureun kana tikoro. Melag. Nya, melag. Matak cing ati-ati urang oge. Heeh, meuli daging ti pasar, tuluy dipasak dek di dahar bismillahan heula. Bisi eta nu meunci sapi teh teu dibismillahan heula bisi pohoeun. Kitu. Heeh. Saya ya? Lah. Alah. Asa genah euy. Maraosna ka. Lain direkam teh tanggal sabaraha teh? Ayeuna teh kaping 22 eta mah. 22 nya malam 23 Februari tahun 1800 85 jadi cinekna negara urang teh merdeka teh geus 50 tahun. Aduh. Dirgahayu Indonesia. Dirgahayu Indonesia. Ulah beunang dijajah deuh. Ti Sabang sampai Maroke kitu. Sakali merdeka tetap merdeka teh. Ka eta. Sakali merdeka tetap merdeka. Tenan Kang. Heh. Indonesia Jaya teh. Indonesia Jaya 50 tahun. Ya. Mudah-mudahan bae para pejabat negara, pejabat tinggi dan tertinggi negara. Ya. Nya. Dikawit aish pamngampih negara dugi ka RT-na. Dugi ka masyarakatna mulus banglus gembleng katut salametna. Kalayan aya dina kakiatan lahirna batina. Kalayan ku urang salaku rakyatna urang rojong naon rupaha cita-cita di negara nuju kana pangwangunan nuju kana adil makmur komodei ayeuna era tinggal landas anu bakal dituju ku urang ayeuna teh pangwangunan jangka panjang tahap ka kedua. Mohon Kang. Heeh, PJPT. PJPT 2. Hah? Kemudian ayah kanya ah di Bapak Ais pangampih nyaita naon IDT naon IDT Kang? Naon? Impres desa tertinggal. Tah lamun urang geus nepi eta duit ka desa-desa tah kudu dimangpaatkeun dina jalan anu nya. Nya. Anu mangpaat. Anu mangpaat. Ngawangun oge kapan aya anjuran mengentaskan kemiskinan. Ayat, ya.
Jadi ayeuna teh di desa teh lamun nampak duit yeu di detek teh lamun can bisa can kapikir kumaha ngajalankeunana tuna heula di bank. Nya. Tah. Sanggeusna dituna di bank meureun aya bungaan. Tah. Terus nguriling teangan jalma anu teu mampu pisan tapi ngabogaan tekad manehna hayang dagang. Modalan. Nya. Tekad anu mulia. Tekad anu mulia. Tuluy aya pangwangunan sapertina aya sasak nu can angeus. Tah, dina bungana. Nya. Pokona mah lah mangpaatkeun urangna cing cerdas. Ulah nepi ka salah ngagunakeunana akhirna Atung keneh pangwangunan teh di desa teh. Ya. Komo wani-wani ngalegleg. Bahaya. Eta sebab duit amanat. Ya. Untuk mengentaskan kemiskinan, arahkeun ka dinya kumaha carana. Tuh. Ulah diluhur ngocor hanap riweuh. Heh. Nya ulah itu luhur mangocornya, Kang. Heeh, tah kitu. Alah. Ya. Hah? Naon deui, Kang? Mata. Jangan si Dawala dek cik oi. Sugan ni cu. Ha? Kurang tetanyakan sugan. Ya. Kanu biasa. Kanu bisa kebenaran pisan. Di belah tonggoh teh ayah hiji padepokan. Padepokan. Sirna rasa. Ayah panita cina bejana. Sang Hyang. Sang Hyang nanahawan dari tadi teh. Sang Hyang Danar Wilis. Oh, cek nu macul. Nurek macul tadi ditanya ku dewek. Cing teh di kampung ieu aya patarosan. Cina aya tu paling congoh cina. Aya panita, ari panita eta teh cina sidik wacis waspada permana tinggal. Saciduh metu teh. Saciduh metu sakecapnya tahu weruh. Saturung winara. Kudek dek ditanyakeun ka dinya. Besok seueur tamu cina ka dinya. Besok loba tamu cina rupa-rupa ka hayang tamu teh. Sugan eh teu dewek ayeuna nya. Oh, heh. Marhamet di urang keneh. Anehnya euy. Aneh kumaha? Hooh, ai ceuk dalang carita wayang teh dewek teh di asa jingga teh sorangan eueun ngabaturan tapi loba nu ngomong ka dewek. Heh. Heh. Lain heuh tapakuraneun ieu teh. Iya. Marukana jelema teu ngocoblak ai keur cicing repek. Da loba batur dina batinna teh teteh. Heeh nu itu teh, nu itu teh, nu ieu teh dina batin teh. Oh, nu ngabibita. Anu nyingsieunan. Anu nyarek mah. Oh, marukana teu recet. Lamun tararik mah sorana da recet teh dina batin teh. Galecok. Heeh. Hah? Deka beraringung hirup teh kudu kumaha atuh ieu lah. Buat apa bingung? Oh. Alah. Nerikmat lagunya euy. Nya atuh Kang lagu. Heh. Nikmat wae. Heeh, tapi kudu ditingkatkeun euy. Ulah monoton mereka. Ulah monoton dina sagarupa oge. Aya peningkatan. Kudu aya peningkatan. Aye guguru mah terus. Ka saha wae, ka urang mana wae. Usaha-usaha tungtungna kah? Heeh, tah kitu. Ilmu mah moal aya tungtungna jadi diajar naon bae kumaha bae anu baris urang sakira daheul dipuguh warung urang mah. Nya. Nya. Ari warung mah kudu dikumplitan pan. Nah. Samara. Ha? Lain ayeuna ngobrol-ngobrol urang ngajurusna pangwangunan. Tah tah tah. Ngabodor wae mah geus jenuh. Ah, tenan. Ha? Saya mangga. Perlu nya. Kan tenan. Ningkatkeun pangwangunan dina sagarupa widang perlu pan. Ieu kan tenan. Heeh. Kanggo urang-urang keneh teu teh. Ha? Kanggo urang pangwangunan teh. Mode nu tadi teh ide teh nu geus dicaritakeun ku dewek. Mohon. Nya eta arahkeun supaya luyu yang kapalai pamaren pamarentah jeung saluyukeun sareng programna saluyukeun jeung programna mohon kitu kahiji urang teh taat ka pamarentah kadua
Hadap puguh urang teh moal hirup wae di dunya teh atuh perlu beragama. Jelas. Ari agama teh mere beja jeung naon pangna urang kudu mikiran akhirat. Bek. Leres. Manusa mah eueuh nu megar. Eueuh nu megar pangna urang kudu mikiran soal akhirat nya eta supaya bener di dunya. Mohon kitu. Jadi mikiran akhirat teh keur supaya bener hirup di dunya. Di dunya. Oh. Yeah, sebab bener di dunya bener di akhiratna. Leres. Kicu bodos kitu nya mohon Kang maha we leres atuh cenah ayeuna urang ningkat kana oh naon belajar teh 8 tahun teh mohon belajar wajib belajar wajib belajar wajib belajar nya minimal nepi ka SM SMP tuh kitu jadi bangsa urang teh moal bodo-bodo teh siapa belamun hirup bodoh yakin bakal kabo bodoh tenyo kasamaran tinga. Nya. Bapa katipu nu bodoh madilah. Katilun. Nyebarkeun. Eta. Naon takang nyebarkeun eta? Pancasila. GHPP teh. Supaya urang hirup teh. Naon? Nya. Haras-haras. Apa kana eusi-eusina jeung maksud tujuan Pancasila? Laras, laras. Kan tenang. Sabab anu dibutuhkeun teh nya eta manusia anu berpancasilais. Laras. Jeuh, nya. Eusina teh tina pancasilais lamun diamalkeun urang bakal konsekuen. Mohon. Teu nya ieu konsekuen anu dibutuhkeun teh. Laras. Kitu? Oh. Nuhun, Kang. Murni konsekuen berpancasilais demokratis tuh maka kita kalau begitu hidup akan dilindungi oleh undang-undang dari gerakan sampai pembicaraan akan dilindungi oleh undang-undang dapat dipertanggungjawabkan laras wirpen barang menuju Astra Jingga ieu ngalamun di satengahing perjalanan sapratane pun Raden Gatotkaca lumampah diawang. Ngegerung kadai Kang Ah pira kunya we dosa jiji ka dieu nyaah nyaah mohalan teuing ah kawangunaon ulah kaget pot uluh agan ulah kaget kitu minah amar watas yuta ayuh agan amar batas yo mengkapingan kagiri-giri pingah kagiri-giri pingah amar batas yo pingah kagiri-giri jendera hingkang kasrano sok tengah ngarga semaka pihacur lahan diterima pun kenaun mana sorangan diriem ayo anu mawi agan abdi teh kau utusku pun bapa ite milarian Sidawala wih nak kemana Sidawala mawi parantos rami parantos dua sasi kemana tu ayah nya kemana acu panginten ku dipilarian ku abdi teh agan menikitu ih ka abdi teh teterang abdi teh di mana aya-ayana cu kana ngamakan ka diri abdi ih ka bina-bina cuy agan teh oh bener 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 dupi agan bari angkat ka mana teh kaula cimot selenting bawaning angin kolepat bawaning kilat menang beja tina badang dipersala persaya mohon kan cenah di tempat aya hiji kampung ai kampung teh
aya hiji panita. Padepokan nyaeta panita na teh Sang Hyang Danarwilis. Oh, semua kan abdi ge. Ditetangi teh, aya ditetangi ti jalmi nu ngaliwat tadi teh. Wajar paling canggung sih sih ayah panita Danarwilis sih sakti mandraguna aja sih. Pun juling apa pak menghulang menghuling. Saya ciduh matu, saya kecap nyata. Gerak aku agan pecahkan ciduhan. Sastra jingga. Kentina nau. Ngan is soal kasang hiangan anak. Nah eta panita tegis tanggung jawab rasikona. Di mana ayah mamala. Kadirina ngeunaan kasang hiangan. Turta ieu nagara ieu kampung teh kapan kareh kapanasapun ku nagara Amarta. Lamun eta jelema ngaku sang hiang. Kaula salaku aparatur nagara. Ngantep kana ieu pasualan, yakin kalo bakal menang tindakan ti dewa. Aduh, mawe kicu kan. Bade dereng sekeuna cuy ieu ku agan. Takuk kaula rek ditanya eta jelema. Naon tanggung jawabna eta jelema ngaku sang hiang? Sedengkeun di dunya ieu kapan teu dibenerkeun aya jelema anu ngaku sang hiang? Aya oge di dunya mah sang hiang tikoro, Gan. Tikoro mana? Sang hiang tikoro anu dibendung ayeuna jadi sagulang saguling. Cikan hayu, maneh kudu nganteur ka kaula urang tepungan eta sang hiang Danarwilis. Saya atuh Gan kalaras sareng atuh abdi jadi reug-reug mah mikir macarana. Sareng bade geulis panon ka agan dupi ka melajang tengah teu aya ka kedua sasi kitu teh atawa nepi sasi nu parantos ka langkung sidawala ka itu kaula can pangi jeung sidawala teu acan acan duh parang siang agan pun adi teh sineuleumkeun maneh we nya ka mana-mana nya atawa nepi anu ngarogahala maklum dina jaman kiwari agan duh leutik ringkang gede bugang nya kan leutik ringkang gede bugang abdi teh kitu teh nya kitu da. Abdi teh seolah-olah caket sareng dunungan. Beli hae nu ngewa ka dunungan mah deur ngalapati abdi. Oh iya iya. Kitu. Leuhung keneh ngalapati agan yang tibatan ka abdi mah pan kitu. Duh, ka mana karep bisa ngomong teh. Ih, sareng ka mana karep? Apan ari agan mah jago. Aduh. Ari abdi mah pan aduh jelema. Naon ari abdi? Langkung uninga agan. Langkung uninga agan oge. Agan nu bisa ngalawan. Teu bisa ngalawan ari abdi mah duh. Agan mah kagungan Braja Musti, Braja Kalpa, saks. Naon? Sarupining jejeb beberajaan ya pokoknya mah. Tong pabaliut teuing ngomong teh atuh pot. Nu mawi abdi teh jadi pabaliut ceuk kumaha kan? Pangleraskeun atuh. Itu adatna da mah kitu bae. Model abdi pabaliut. Ceput, lamun pangih jeung kaula ulah geumpeur pot. Tenang eta tenang kan. Tenangkeun hate. Da kaula mah lain macan. Heh. Kicu agan abdi teh duh. Duka kumaha itu syafek sidawala teu aya we jadi abdi teh aya nu ngabingbing. Itu cegan. Jadi nu ngamono. Ayo urang pada halumampah jebot urang ngajugjug eta padepokan. Yeah.
juragan Gatot Kaca ngeplek sodera meraki bingi sosoderan. Kumata kang tah. Aduh. Dikabitaun dek hayang dajar tari. Nah. Oh. Ya kang. Lupa saji pisan mah dewek mah tari meri. Ya. Kita mah ku tari piring bisa nanti. Iya. Ayo kang ah. Karius ieu di padepokan nyaeta nu kasebat padepokan Sir Narasa. Parantos budal katawuran nyaeta nu parantos nampi wejangan ti ieu panita Sang Hyang Danar Wilis. Daya sanes ieu Sang Hyang Danar Wilis teh nyaeta Dawala putrana Semar Badranaya. Nuju ngarahkeun para nonoman di ieu kampung. Nyaeta supados para nonoman di ieu kampung ningkatkeun dina sagalupa widang kagiatan anu matak nguntungkeun ka nagara jeung ka bangsa. Sae maksadna teh. Oge teh kirang sareng teu langkung ngadidik mental-mentalna para nonoman supados ulah kapangaruhan ku era globalisasi. Kan tenang anu sasatna matak picilakal. Oh, laras-laras. Barang bade lumampah ieu panita Sang Hyang Danar Wilis katingali rentang-rentang Gatot Kaca lan Astra Jiga. Allah. Jang, ulah. Gusti, enak tata kulah. Pun lanceuk ka dieu jeung juragan anu geuning eta. Ah, kabeneran boga masjid angeus keuneun. Ah, beres. Dek menta sumbangan dewek. Ah, katempetan ageung ieu mah. Sakalian cepot oge rek cenah nganyerak we di dieu. Mun nya asa ka dulur teh. Hooh. Wilujeng sumping. Ya sami sumping. Cepot. Dan. Nah, geuning jiga si Dawala. Ih. Hoya. Kadieu ah uluk aing tepangan ka beneran paingan hayang kadieu dewe kunjung mun ah mangaki teh tepangan kana ulah kaget. Aduh agan semahaturan rawuh agan ditarima dola geus lila mare di dieu. Parantos kulat sareng saha deui? Di Sarta Jingga. Tepang di mana? Di perjalanan. Ah, hei, boro-boro. Duh. Nah, ari si laing Dawala mun atuh bebeja rek ka dieu kicu. Ari wang. Ngahariwangkeun aing katatang kateteng ka cuka dieu. Dina dulang, dina korang, diteangan ku dewek diketruk-ketrukeun neng si laing. Tuh. Semak kapihatur atuh kahunyuk panjenengan Raka Prabu Cepot. Dah. Yayi. Kadang ini Sunda wala diterima ku kakang yayi. Rasa anak teh naon jagan teh. Aduh, masih tong lebah ya. Bareng diuk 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 diuk. Masan tren sering teh wala di dieu. Heeh, keur ngastro. Heuh syukur euy. Mun bawa dewek euy. Dewek mah hirup teh di dunya teh dina agama teh mun teh nyaho alif binggang-binggang acan. Atuh hayang nyaho alif nu nyangeyeng euy. Hayang nyaho alif urang kaparung teuing hirup teh dewek teh. Oh, nyala. Urang bae keur teuing. Kerajaan di daratan kesono di ta
pingah marwata suta pingah kagiri-giri ya kagiri-giri jingkang pingah kagiri-giri. Di teteangan cenah ku sia tajinga 2 bulan mun bebeja. Lumawi kulan masantren mana teh di dieu. Nah, da wala padahal mun bebeja kadega pembelikeun kastrol mun ku dewe. Oh. Ai sugan teh moal masantren sileng teh heuh euy bener kudu kitu jelema mah. Aya karep alus, sarung-sarung wae teh hate. Sarung-sarung wae mah mun ku dewek dipangbelikeun ari boga teh kadieu kitu mah. Pupurihan ku dewek teh kaburu. Sok sanajan ayeuna urang geus gede ulah era tatanya. Ulah gengsi. Dari dunya mah sapanjang hirup mah diajar terus jelema mah deuleu nyong. Geus kolot ka teu naon. Heeh. Semah haturan rawuh agan. Iya diterima ulah. Kumaha a bapa ma sigareng ditu? Ieu nyeta geumpeur nu aya mah di ditu teh deuleu. Balangreung teu pugus na eh. Nepi ka teu kaurus bakal tinggung ngalamun sararea itu sawah oge. Oh. Beak sawah oge kaduruk. Bah. Imah ku beurit. Oh. Aduh. Kulantaran ngalamun wae inget ka si laing. Bari geus pugus siling aya di dieu mah teu naon kitu teh. Nyakitu teh aa. Kuring teh atuh da karunya masyarakat di ieu kampung aya eta tagan can aya peningkatan can aya kamajuannya kapaksa we kuring di dieu nya heuh syukur euy ditatar meureun ku sileuing ngapoe di dieu masyarakat di dieu heuh kitu dina cara tani cara beragama cara bermasyarakat cara bernegara di bejaan ku kuring teh alus dagang. Nya puguh we kudu kicu euy. Bener pisan. Dawala. Abdi kulan guru maneh teh meureun anu ngaran Panita Sang Hyang Danarwilih. Sanes agul ku payung butut agan punten paralun maklum kasuhun meninggalih nu dipamrih ka punten anu diteda. Yeah. Abdi teh saleresna mah nanging punten nya sok. Saleresna anu ditaroskeun ku agan nemeh teh eta teh sanes guru abdi Sang Hyang Danarwilih teh tapi abdi sorangan ngaku ngaran Sang Hyang Danarwilih. Wuluh. Nah, sering teh monyong. Astagfirullahaladzim, nah sia teh wanianan kitu. Di dunya teh ieu teh deuleu teu dibenerkeun aya jelema anu ngaku Sang Hyang. Kumaha lamun meunang tindakan sering ti dewa? Hakeun bae da kuring oge dewa. Dewa naon? Dewa naon ari sia? Ha dewa la. Heuh ku kitu teh mah. Dijelikna teh kaingat. Eta mah dewa ngaran atuh. Tah, da kuring oge Sang Hyang teh Sang Hyang ngaran. Lain Sang Hyang titel. Dewa la. Abdi kulan agang. Sok sanajan eta Sang Hyang ngaran. Ieu bakal aya mamala nu teu hade. Allah. Yakin kaula anu bakal meunang tuntutan ti para dewa. Sabab lain saeutik anu bakal ngadenge kana ieu kajadian yen di dunya aya jelema anu gelar Sang Hyang. Allah, leres. Sokomo anu datangna ti maneh sasatna kaceluk yen maneh teh jalma sangsara balangsa. Leres. Alah, muhun agan. Dola cing atuh genti we euy kumidun. Entong make jeung Sang Hyang Sang Hyang. Alah. Bahaya deuleu euy. Tong boros silaing anu pangkatna rakyat deuleu dunungan oge moal kumaha wani ngaku Sang Hyang deuleu. Bisi aya mah malah nu teu hade ulah ngondang pecilakaeun siling teh. Iya ah. Ajeun ngondang babaturan. Mending ngondang babaturan urang teh. Beak dah naon beak kejo beak naon oge teu panasaran. Ulah ngondang, meunang kiributeun ulah umat euy. Dawala. Wayahna maneh ulah ngapeus Sang Hyang. Jeung naon anu diajarkeun ku maneh ka masyarakat ieu? Sabikeun kan
Cing, anu diajarkan ku sering jenawan. Bab naon, bab naon, cing. Bab naon. Hela anan ku abdi teh dibebek hela hate na we agan. Dibebek hate na kumah. Nya saperkawis hate na teh supaya ulah kapangaruhan teuing ku hal-hal anu teu diharapkeun ku urang. Pangaruh-pangaruh budaya-budaya deungeun anu asup ka urang. Anu sakirana matak ngaruntakkeun mental para nonoman ku abdi teh dipager di dieu di bejaan. Cing apaleun kana jati dirina engkoh. Tuluy-tuluy. Sarangna deui kedah ngamalkeun naon rupi hal eusi palsapah nagara nya eta eusi tina layang jamu sekali musada. Eta tah. Taku kituna ku abdi teh di dieu teh nya sakedik ageungna kitu tah didugikeun ka masyarakat. Yen urang hirup bernagara teh nya eta cing abogaan rasa tanggung jawab da puguh ieu teh nagara urang keur urang hak urang nu urang anu wajib dimumule ku urang. Laras pisan da teh. Atuh alhamdulillah masyarakat tina waktos eta teh ngarti. Aya nya teh. Aya tapakna kitu kan. Ya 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 ya. Ulah nepi ka nimulkeun hal-hal nu teu diharepkeun antawis golongan sareng golongan. Nah eta. Lebar. Jadi di dieu teh supaya kokoh kesatuan sareng persatuan bangsa di nagara. Oh geuning sae eta. Kitu cek abdi oge. Terus euy. Babagan agamana kumaha cah? Duh. Alhamdulillah kukuring dina agamana oge kitu tadi tepikeun sok sanaos saayat dua ayat oge kawajiban apan ngadugikeun teh. Heueuh euy. Lain ukur ngan ukur ditepikeun eta ayat-ayat pangeran teh lain ngan ukur ditepikeun ka masyarakat bungkul. Tapi tepikeun ka marifatna. Tepikeun kana mata holangna. Supaya aya guna jeung mangpaatna. Kusilaing. Alus ditepikeun bener saayat dua ayat oge tepikeun. Kedahna ieu. Cing nepi ka buahna, cing nepi ka hasilna kitu. Heueuh eta oge kukuring. Di antara nawe pelajaran naon bae euy? Heh, pelajaran naon bae? Ah, kitu we. Alif-alifan lanan leuleutikan. Eta. Nya. Mode dewek bari tong ngaji teh geuning. Alif tangwin jabaran alif, tangwin jr in alif, tangwin jr un. Naon kaituna? Kereta api. An in un kitu beulah. Heueuh, cak kitu. Perisok inget kene he deng tengan nyakit we sumogol aing mah ngajina mah heula nya. Kamalang. Tapi heulaan ku bedegong teh jadi we kumalangkem aing mah. Kitu. Heeh. Taena teh ku kuring teh dipapatahan di dieu teh agan punten da. Nyakitu sakumaha anu parantos diuningakeun ku agan supados masyarakat teh cerdas. Eta. Nya ku abdi teh di dieu teh anu teu tiasa maca diajar maca anu teu tiasa nulis diajar nulis hade geun nya hade pisan euy jadi guru teh bener-bener jadi guru meuli siling di dinya euy meunang gaji euy ah aye gaji mah aya nu mere wae ditarima eueuh nu mere menta henteu jadi mah kaji undang mah kitu menta. Kan bada seueur nu nyumbang agan abdi teh di dieu teh atuh ti para dermawan-dermawan. Oh, para donatur. Diantawisna wae tu Pak Haji Sidik. Sari Kang tah. Masihan ka abdi. Ah, beres Pak Haji eta. Pak Haji Anun. Aya nya Kang. Tinya tiwastukan sana nyumbang ka abdi teh. Pak Kumis ayeuna mah jadi Pak Kuwu Andamui. Nyumbang nih. Nyumbang ka abdi teh. Pak Haji Anwar nonte. Nyumbang teh. Nyumbang eta oge. Eta Haji Unang teu rancaekek nyumbang. Pak Haji Unang teu rancaekek nyumbang. Bagus. Tingali ku agan itu masjid. Kantun karpetaneun. Teh geuning. Ayeuna teh bilih bade nyumbang agan oge. Dawala. Ari siling boga tekad kitu mah ku dewek dek disumbang sapatu sabeulah teh geus aing. Yang mana haon asa. Eh, paragi tadi itu paragi yang balong. Heeh. Laukna mah mental we ka Budi Hartono. Balong mah. Aduh. Halus euy.
Hade. Dawala. Memang hade. Tapi kaula minta pertanggungjawaban nanti ngenaan kasanghyangan. Lui hade eta erenken kasanghyangan ulah ngaku sanghyang mana. Upami agan percantan ka abdi. Iya. Yeah. Upami tema dewa ngayakeun tindakan ka agan. Iya. Yeah. Sawiosna sumpinge ka abdi. Ulu ulu ulu. Dora. Ngontong kitu sia teh dewa di laboratorium. Oh. Ulah lawara monyong eta ngendangan ka sanghiangan teh dileu euy. Berat resikona dulu. Mangkaning dewa-dewa di syawarga teh aduh sararak ti mandraguna bisik gitu cah. Silaing. Naon gitu cah? Unggah balewat tangan. Maksud silaing mahade padahal dulu itu bakal ngaributkeun. Kaitu nate dulu ngapusang hema super ship silaing itu cah. Oh, meresahkan dulu. Lalawara cuing kuring nu bakal tanggung jawab moa pati-pati kuring wani nyabak sana lamun teu wani panasna bener mana bakal tanggung jawab kena ipasualan dola cing persanten eh ka abdi agan cing persanten lamun kitu carana kaula dek meningakin helaya kejadian kakang jirama ua kanagara amarta kapusir daya. Saya dugi kene ka Gusti Prabu. Dihanap mah bagian abdi we kitu di kampung ieu mah. Oh. Nyaeta nuju nyebarkeun GHBP abdi di dieu kitu saurkeun. Eres. Nya. Supados masyarakat sadayana ngartos. Kana eusina palsapah nagara. Ieu mah. Lamun kitu ulah kukular ditinggalkeun sebotola. Kan? Kitungan aneh abdi ka dieu upami lami mah agan teu ka dieu. Ge kalaparan nya. Ge kalaparan atanapi ayeuna abdi bekelaan di dieu. Tah, keur jajan tah. Adeh. Paketkeun jamaah. Tah dawala. Naon tadi teh ngabutuhkeun naon? Teu acan aya karpet di masjid. Tah beulikeun tah. Deukeun dawala kudu kurang beulikeun. Ah, montong, montong. Ye. Beulikeun kana giribig. Jauh. Oh. Sakitu dulu, kau lihat lu mampah sebut. Wilujang atau agan? Wilujang atau agan? Raden Gatot Kaca ngeblesat na jug-jug ka pusir dayak amarta. Sejang meningatkan kejadian iya ka sang nalena Prabu Yudhistira. Kacarius, iya strajingat dawala. Maha atuh monyong dulu. Bener sering tiba ka tanggung jawab lamun aya kejadian. Cing percaya ka kuring. Ah, deka mau percaya ka si lain dan dina rukun iman oge eueuh kudu percaya ka si dawala. Wah, jadi nya anyokotna teh tagantah. Sabab dina rukun iman ge si dibatas aya genep. Eueuh tercantum di dinya hiji percaya ka Allah, dua percaya ka dawala, eueuh kitu. Lain ku kitu na. Berani berbuatnya. Tadi oge pan berani berbuat wani tanggung jawabna. Heuh ngan dewek dik nanyakeun naon wae anu diajarkeun ku si lain. Rupa-rupa we. Kumaha lamun dewek dik ngayakeun pertanyaan ka si lain? Dik nanyakeun naon? Dites heula cing. So. Dites heula ku dewek. Dina katerangan inaloha sanyana Allah pan. Heeh. Pan dina maca selawatna teh Allahumma sedangkan Allahumma teh pihartianna teh ya Allah. Ta tadi inaloha sanyana Allah maca selawat nyebut ya Allah, Allah teh kasaha. Sedangkan pan qul huwallahu ahad. Hiji. Dua, tuh, tilu, teu aya di pangeran anu jadi sembah ngaloh. Tang ngaji lebih kan kencang gitu. Keur bae eta mah dasar sorangan. Heeh. Jadi nu teu ngartina eta Allah nyebut ya Allah kasaha. Alus jero nanyana teh nya. Ah, ku kitu teh aman. Heeh. Oh, syukur. Anu teh apa ditanyakeun? Da aing teh di ditu ngahormat ka si lain teh sanajan beresahna poe sering teh ilmu luhur. Anggap ari aing teh budak teh haroream teh ngaji-ngaji teh. Lajan puasa ge eta mah tarataman. Jadi nu teu kaharti teh Allah nyebut ya Allah kasaha.
ai Allah sabariji hiji tapi naha tuh nyebut si Allah pasaha teh kumaha ayatna innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabi syaknyana Allah ai prakna nyata Allahumma umat tak kudu apa karena parabot gitu umat tak kurikulum Islam teh loba loba parabot dapur aya lain parabot dapur degekeun ai parabot eta sorobna hu mantek bayan maani bade dina macana wungkul aya ilmu tajwid jeung sajabana torekat naksabaniah torekat qadariyah jeung sajabana tauhid iman syariat hakikat torekat makrifat jeung sajabana kudu apa nu matak lamun karek nyaho saayat dua ayat ulah waka sombong jeung diaku innalloha didinya setiap alloha beda deui jeung allahu beda deui jeung ilahi ai ilahi mah alif lamna didinya alif lam lijinsi tuduh kana gawe duduk kana gawe model a'udzubillahi pan henteu a'udzubillahu a'udzubillahi tuh bismillahi alhamdulillahi rabbil alamin atawa innalillahi henteu jadi eta mah lulu pigaweun urang hebat kitu si onyong innalloha henteu innallahu sabab alloha ma alif lam na alif lam istigroh hartina tuduh karobuna jadi robuna anu nyebut ya Allah ma or ai robuna terlain Allah kene nya asyaha robuna teh rohman rohim jabar kohar malik kudus latif holik eta teh robuna robuna teh hartina pangurus heupan ar-rahman teh Allah bener ngan Allah lain ar-rahman ke tata ieu teh euy jadi ar-rahman teh Allah Allah ngan Allah lain ar-rahman tah lieur ieu mah teh da lain keur nu lieur tapi keur nu mikir heupan memikir teh nanyakeun heula meureun sok tanyakeun kumaha teh teh pan ar-rahman teh Allah lan si lain bia Allah lain ar-rahman heuh teh eta nu batak lieur teh barangkeun garape kumaha ai ceuli naon ceuli nu rebing mah barangna paragi ngadenge heuh barangna tama paragi ngadenge teh naon ngaranna ceuli naon ceuli teh naon ngaran ceuli teh ngaran ngaran anu mana eta ceuli ngaran ieu anu rebing naon ngaranna ceuli ai ngaran aka saha cepot ceuli saha eta ceuli cepot bener ngan cepot lain ceuli bener euy kaharti euy anyir eta si dawala nepi ka kainya hebat euy tong sumogol grape ieu mah tudak karek sumogol geus diaku boro aing mah karek tabat sao jeung patihah jo hayang make ketu we hayang dipanggil aing ngaos tuh la ilaha illallah jadi Allah teh karobuna karobuna ka pangurus cai angin tarobuna kene pangurus paeta nu shalawat ka nabi teh nu ya Allah teh kasaha kanu kagungan sabab Allahu prakna mah Allahumma jadi Allah teh nu kagungan jadi hu di dinya hu nahiro tuduh kanu kagungan mode Allahu nurun hartina Allah teh cahaya paeta ngahartikeun hartina nu salah mah wa Al-Qur'an mah bener-bener jadi hartina nu ngarti pun wala nu salah tuh tak urang ngahartikeun salah geus boga murid atuh puguh murid geus salah kabeh
1000 tahun dari tungtu ti yang milahir kade. Walah anjir berat agama itu. Jadi Allahumma hunahiro tuduh kanukagungan. Lain hartina Allahu nurun teh lain Allah cahaya, tapi Allahu hartina hu didinya Allah nu kagungan cahaya uluh itu. Nya kaharti atuh lamun geu cuma euy. Kaharti atuh lamun geu cuma. Matak teh oge. Bener, bager. Bener dina nyalopakeun hiji perkara. Teu sangka dawala euy, nuhun dawala. Saing rada caang musan. Asa dioboran ya mah. Heuh, karek musan euy. Alhamdulillah. Nuhun dola. Hate teh leles atuh. Model kieu urang ulah musyrik ka Allah, ulah ai musyrik hartonan hartina naon? Mangeran dua. Urang ulah nyasamakeun ka Allah, ulah. Naon sababna? Heu musyrik teh murtad. Bener, bener. Yakin, yakin. Percaya Allah, aka yen Allah teh teu ibuan teu ramaan. Percaya. Yakin, yakin. Benar, benar. Kapangaruhan tak musyrik. Eh, siapa? Kumaha aing disebut musyrik? Nama kepercaya Allah teu ibuan teu ramaan. Apan kul hu Allahu ahad? Tong mawa ka ayat lanan. Ulah wa ka ayat lanan. Ieu mah kumaha atuh da jo mawa dalil. Engke paneuri kudu kaharti heula sabab rasa ieu. Bahasa urang ieu. Urang teh boga bahasa. Bahasa urang ge, bahasa urang teh aya hukumna, aya undak usuk basa, aya keur ka batur, aya keur ka urang, aya keur ka sahanapeun, aya keur ka sato. Model bapa nuju tuang abdi oge neda, itu anjing keur nyatu. Itu. Beda basana. Ulah salah nempatkeun. Yihu yuh. Sarua dina Arab ge kitu. Tah eta budaya urang. Naon bete? Percaya dewek kalau tibuan teremaan. Salah teteh. Nah, apan nyaho tadi kena hukum hu. Jeung anjeun geus yakin yen ulahnya samakeun ka Allah, nya. Bener ulahnya samakeun, nya. Lamunnya samakeun hukumna naon? Musyrik. Nah, kalau nyebut tibuan teremaan, nya samakeun ka makhlukna. Kayak kumaha teh sia teh? Ai inung bapa Nabi Adam saha? Teuing. Tanu teu ibuan teu ramaan mah Nabi Adam. Nah disarwakeun ka Allah. Disarwakeun ka makhlukna, ceuk akar tadinya samakeun ka Allah musyrik. Nah musyrik dibawa ku akal. Sugeunnya Nabi Adam teh nyeusi hidungna teh. Eta mah udam. Jadi atuh hukumna ceuk basa Sunda yen Allah teh nu kagungan makhluk nu teu ibuan teu ramaan. Anjir ditaekeun deui nya euy. Heeh. Pan kudu ningkat iman teh. Dayahu. Jadi nu teu ibuan teu ramaan mah Nabi Adam, Adam. Eta nepi ka kitu eta sangka eta ku boga rasa bener aing teh. Oh, tah ku boga rasa bener oge geus somong. Manalah haola? Ihnya arsida wala eun. Heuh pan aya kul hu Allahu ahad. Apan dina surat Al-Ikhlas teh tetek kul hu. Hu na loba. Kul hu Allahu ahad. Allahu somad. Lam yalid wa lam yuhulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Pan hu na. Itu. Wah, aku berani. Benernya. Sanes istri, sanes pemegat Allah teh. Heeh. Padahal Allah mah nu kagungan makhluk. Anu lain istri, lain pemegat malaikat. Cing ai malaikat istri pemegat. Can ngadenge ai atawa can ngondang malaikat kawin. Make jeung wawanianan Allah teh teu warna teu rupa di mana mimitina? Kekeke atuh kumaha? Anu teu warna teu rupa mah angin. Eta teh kagunganna anjeunna. Ye. Nah, atuh euy ngomong teh.
Urang teh urang Sunda boga budaya bahasana. Oh jadi anu disalahkeun ku siawan dina basa Sunda, basa Sunda dan urang. Manya kuring nyalahkeun Arab, bahasa Arab. Dalin urang ditu. Ngarti ge pan urang bade pati. Nya bener. Nya alah bener. Cing make parabot sagala rupa ge. Eta ku tepat dikarasa kana hate. Nuhun dola euy. Sila Inggris nepi ka perbah dinya. Ngan sila Inggris boga rasa tamat, acan jauh keneh. Terumah sa boga tamat. Kuring mah teu acan tamat. Bujeng hingga kanjaring teu ngimpi-ngimpi acan. Lamun batur nanyakeun, lamun bisa dijawab, lamun henteu hampura. Da kuring keur diajar keneh. Sedang belajar. Oh nyoho, kudu kitu jelema mah. Las. Kudu ribrib awak teh rumasakeun hirup boga dosa. Lain kudu dipoloskeun cing siling tadi, lain dina sumerah pasrah kana kagungan teh geura aku geura rumasakeun dosa-dosa. Abeh rada dihampangkeun neh. Lamun di rumasakeun mah, lamun di rumasakeun mah. Oh atuh lamun kitu mah konsekuen teh, haeuh. Jadi urang teh hirup di dunya teh sasat geus pinuh ku dosa, pinuh ku rareged. Harus nampi dosa. Taku kituna sumerah pasrah teh di dieu. Kanu kagungan teh numatak cing ati-ati. Ya ayeuna kahareup ka urang teh moal lila numatak urang tepikeun ka dulur-dulur urang nu aya di kampung ieu. Harus utamina nonoman-nonoman. Para pemuda sabab negara pamarentah oge ngabutuhkeun pemuda-pemuda anu potensial. Leres. Anu nyaho kana jati dirina. Kalayan bisa ngalaksanakeunana kan tenang. Kitu ieu teh sabenerna maksud jeung tujuan kuring teh. Mun jadi sampah pemuda. Ah, dek karek di dieu we lumayan eudek ah bisa gawe-gawe. Nya, naon ekeun. Oh, atuh euy dek teh hayang namahne pangalaman ka Silaing. Sok poe naon wae teh rutin karo rumpulna barudak teh di dieu. Dijadwal henteu tah. Dijadwal ari geus jumaah hane. Sok ngariung mung pulung heula jeung kuring di dieu. Huh alus-alus. Kade. Tadarusan naon teh di dieu. Lamun bulan puasa di dieu teh tarawih ngarariung. Enam tuh resepna kan. Huh alus-alus euy alus euy. Nu aya salimulih nu kitu jalin. Apa teh salemolehna we? Apa teh salemolehna we? Mun didengeh henteu. Oh, da aing mah iraha tarawih. Sumatak hayang cicing di dieu oge nya teh hayang bisa dewek teh dileu. Aing teh geus ngarumasakeun pinuh ku dosa. Eta teh wajib tarawih teh sunah. Sunatnya teh teh. Heeh. Bener mau bae. Tapi perlu dilaksanakeun perlu. Oh, syukur atuh aing kitu mah. Oh, lir pendra. Nggih. Barang sawagremagan sapraptane pun aya dua denawa anu sumping ka ieu tempat. Loh, suara naon leuleut tanyong? Naon nya? Anu rek momean jalan teh adoh sareng kitu. Hooh. Atawa mobil eta teh meureun anu rek nyambungkeun ka bae telepon. Oh, dah kagiri hadia macam nepi telepon ni tadi. Acan kan? Oh. Punya hasil pisan, eh. Oh, acan ni, meren. Ya, ni korek susu. Ulah kaget, kurang dia. Ulah kaget, eh. Tenang, eh. Nyong. Ayah buta dulu itu dua jangkung gede dulu. Tenang, tenang. Gugup. Ulah gugup. Wah, ingat ada siun. Alah. Ari ku ancaman pangeran dina ayat-ayat Al-Qur'an geura teu dipikasieun. Sedengkeun pangeran memoal jalir janji. Nah, mun teu kasentuh eta awak ku panyingsieunan pangeran dina Qur'an. Aye ku sorang ngagolotrok kitu mun sieun. Cing percaya we kana kagungan. Salah. Oh, aku kitu teh mah da tetep ae kasieun mah aya dek teh normal atuh. Jelas. Oh, cicing kumaha kuring we lah. Ulah kaget ye kula dek. Nyemak
diuk pindah di dieu. Panjang gitu. Laras. Hei. Faktor perwes kita. Udah kaget cuy. Wilujeng Sumping. Iya padepokan. Anu kasebut padepokan anu disesepuhan ku panita Danar Wilis. Sirna. Sumuhun kulang. Padepokan Sirna Rasa. Laras. Dari panita nasaha mangga calik kelawe lanan calik kelawe nah naon suguhan cahin tau nya ai daek make teh suguhan ku cangkirna naon aya cangkirna euy niru ke ku cau daun cau bae sari ku cai kolomeran montong montong aja padakit kaget deh. Akan naon ingal eta aya jelema aku araraneh teuing nya Kang nya. Oh diuk diuk wilujeng Sumping. Nuhun uluh perwes kitu menyo. Moal urang Argentina mah kitu. Ah, mah jauh-jauh. Lain saha ngaran anjeun? Mangga antos Selasa kedap. Thank you.
sampun prapta ningali kang sampun prapta wis kena tekin pinasti kersah yang witi kaget mana dah malah astaginya. Lawan kan rakan. Eta kasilain mah geuning nyebut domala di nyong. Mun melana sakat. Heuh, akeun ae. Wilujeng sumping pangresa denawa. Nuhun, nuhun. Aya pikeresan naon ieu teh? Kieu, kieu. Cami-cami kumata. Selenting bawaning angin kolepat bawaning kilat menang bejat tinu benang dipercaya. Ari eta bejat. Cenah di ieu tempat mata di ieu padepokan teh aya hiji jalma panita ngaku Sang Hyang. Aing ngaranna teh Sang Hyang Danarwilis. Taku kitu nanumutkeun beja tinu beunang dipercaya di ieu dunya teh teu dibenerkeun aya jelema anu ngakus can ngisang acan ngisang Sang Hyang. Sang Hyang. Sabaraha teh poho? Na ulah poho. Masih da dihaja poho teh. Teu nanaon atuh kitu aya. Salah. Oh maaf. Ulah deui-deui nyebut kitu tah. Bukeun nyong. Ampun mun tengor kitu mah nyong. Heeh. Mulai antep dah buta ah. Pamun ugan temenang. Oh. Kak. Tak itu ije. Tak kaulah dek nanyakin khandika naha anu mana anu ngaran panita Danarwilis. Cemit. Hah? Ayo orang cedek nanyakin ke mana anu mana ngaran panita Danarwilis. Hmm? Sok jawab untuk kenyong. Para lun maklum kasuhun meninggalih nu dipamrih hapunten anu diteda. Sanes agul ku payung butut salaras nama. Boga siling payung oi. Cicing. Salaresna eta panita Sang Hyang Danarwilis tesim kuring pisan. Syah. Kuring pisan. Ieu sing pun adi. Dawala bin Semar. Nya eta Sang Hyang Danarwilis teh ieu sing. Bilih bade naroskeun atanapi bade tataros. Bilih palai laku icalan. Atanapi palai kengeng jodoh. Sae kaya pun adi. Bener maneh ieu teh. Somohon kuring. Agih kemera. Lambet anget. Agih kemera. Lambet anget. Kemera hengkang ngalaga. Ya. Ngalaga. Ingkang alaga wolong kasebelan teh karah maneh baruk sumuhun kuring ulu sugan teh saha we ai disangka teh jelema anu berwibawa. Geningan ieu teh jelema sakola ge henteu. Cigana mah kitu teteh boy. Iya. Sang Hyang Danarwilis kuring heuk teu nanaon.
maneh ngaku sang hiangan minta pertanggungan jawab maneh nepi ka perumah mana. Sedengken jalmaan waku sang hiang mah jalma sakti mandraguna pun julia papaulus saturung winara. Hiji gelar. Tadi sabenerna eta teh hiji gelar. Jalma anu pinuh ilmu jemar panalar sugih ku pangartina. Ayeuna maneh ngaku-ngaku ngaran sang hiang jika nek dicoba ku kaula. Sing urang tes-tes sih kayaknya testing heula kayaknya. Oh ya, na silingnya nyong. Dilisius ya ku siling deu. Naon? Dilisius. Dilisius. Di interview. Testing. Interogasi. Cikan keluar hayang jauh maneh. Hei, maneh keluar nyak-nyak lalaki langit lalanang jaga totosan punyanya kuli. Alah. Ari maksud kaula, yang lancik kaula pikenyang kalak maneh. Anu ngaku ngaran sang hiang danar wili. Cicing, saya moncong pipiluan. Saya dalang bahu lagi, tidak? Berarti gitu. Coba keluar mana sang yang darah wili. Aik itu dek naon maksud? Wah, orang adu jajaten jeng kaula. Coba itu. Nah, kabina-bina. Betul, man. Nanya aku. Kemudian monyongan segitu kebisaan. Menunggu segelut-gelutnya. Sebenarnya kudewek itu, cicing bisi. Ia tenungar doja ke kuring. Bisi dengar cadas ke akang. Berulit cuy, gak seolah dengar semennya ingat. Haling ke kuring. Hulurang iji ewang aja ngelek lah. Jadi. Sahangarana dewek kita tadi diceritakeun. Heuh, saha? Suryana patah. Hilang teh, patah teh, Bos. Heuh. Hayu baheula mah keur ngora Eka Gandara ngaran dek teh. Heuh. Da nepi ka huntu tinggal hiji deui teh ngaran Eka Gandara. Lamun ngaran Eka Gandara sia ku bari ompong cenah kitu. Ayeuna maneh bakal ditugel jaga sabab dulur maneh ngaku sang hiang teh sang hiang. Sang hiang teh. Oh, teu naon lah. Tega lara. Tega pati. Tega. Lajeng wae atuh ieu dewek dek ngarangkul ieu jelema anu ngaran sastra jiga maju kurang. Hayang Modar sia. Aduh. Goblok. Kumaha sia Kang atuh meni? Sika sebelan teh mangkaning aing mah anti kana kitu teh. Ya tara kana kitu teh aleuh. Kurang ajar sia cekuk teh mejus. Meni lempeng pisan kana ngirung aing. Bangsat sia. Beakeun sia. Sapeakeun dina. Awas aing bakal ngagunakeun ajian ieu. Tok. Ajian naon eta? A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Lain kawas urang Islam Muslim jeung ta'ud bismillah. Ah, paduli teuing aing mah kumaha dalangna we deui. Bener. Lamun dalangna Kristen mah haleluya mun. Iya. Heeh. Ya. Tika balung pancasona. Di cai una jaya di darat jaya una nu calik dina korsi gading gilang kancana.
Muncul nyaring syarikat kalimah aing jadi itu pamere dia. Si karuhun aing. Bahikin. Majus. Nah, meniti is tenggelan teh. Acan gelo. Tenggelan aing merehrei. Ayo nak ditengeke tahun 1780 genep maneh bakal jadi tangkorak. Cing percaya siapa iman aing. Sok siang. Hup, ya. Kade, kade, kade. Tek di kumah kali aing. Kumah teh teh mah. Medewe aduh. Coba. Aduh. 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 Nah, di tungku poin jemput nak. Sok terus. Sok mah naon sambat ku sia. Ampun sasta jinga. Moasa kali-kali deui uing sok sumpah sok. Sok sia. Dek disumpah naon aing. Dek diungkulan cangkang aqua ge teh naon aing sumpah. Ini kitu sedih. Kuma. Aduh, ampun Kang. Anu ngaran asta jingga hebat lingas jeung teungeuna paten. Allah, heureun heureun. Sangang donor darah teh. Naon eta meuni ngajeunul kitu tarang? Digebug Kang. Loh. Jekuk tetuur di tajong pucunghul tina tarang melendung. Hei! Mainnya nu di tajong tuur menjung tarang. Apan tarang na tidak gor kena benteng. Oh, asyukuran. Halih, halih, halih. Hei, sustra jingga, cikan maju jeng baik. Cicing kato cicing mah kita mun ka bunya beda ting dewek teh lanceuk silain heula dewek ka dunya teh deuleu kudu ajen heula dewek kada haruyah teh kumaha dewek kecingan si pecakan dewek bener maneh tegalara leuh ngade keuleut habene nanyakeun tegalara mun geus bosen aing ngadengekeun ge jenuh moal samata-mata nya ngareup deuleu bener ya kasebelan eta siku na mun isakilat kana iga burung. Kasebelan pisan sieuhnya. Modar tulung. Watir, watir. Tulung, tulung. Modar ayah itu. Waduh. Namun itu ditampan ku si lain yang mau teremak dulu. Haling cekuring oge. Tinggal ikun. Kade oi. Bisi kurang tenaga sama teh dewek. Kumanya mata. Nu di samatna ge geus keok. Etak. Oh. Haling haling. Cikan syok syiat. Gawala kuring lamun maneh keukeuh ngaku sang hiang maneh bakal digebruskeun ka kawah sandra di muka kungai. Sok hayang nyaho bener maneh geus ludeung eta hate pikeun dipodaran digebruskeun ka kawah sandra di muka. Jadilah teung atuh aing teh kirata ayeuna ieu sok sangian. Najan mungkir dagus takdir, najan mumpang dagus kadar, milik diri bagja awak, bagja awak, bagja awak, gerak tungkul kana nyukut gerak tangga, kasadapan bila leyan, iya dunya, iya dunya, bila leyan, iya dunya, iya dunya. Thank you.
Kumaha sok hayang nyaho. Edan si kasebelan. Kuat kaki teh tanda. Buledag ti dulu eta leungeunna ngepret kana pipi belah kede. Duh, ka mana dulu euing? Naon? Leungit. Naon leungit teh naon? Jipok. Mangkaning maha tete dulu. Sabarang rekan aja pok kuda itu teh. Gus ditawar 400 juta tete kuno teh eling mah. Kasebut maju. Jangan kuat. Yakin ya majalah. Kuat ija lemah. Sudah wala atau ditunggu nak kuat telewon. Itu kan. Cukup cukup atau dah diruat aku mama takrim ke punggungnya. Kita tepik. Ada kang percaya. Benar-benar. Ayah. Hebat gitu awaknya dulu. Moda syakir. Sebaiknya kita boleh sesakan. Yaan, mendingan ngebul gitu awak nasi monyong, Lewon. Wah, percaya. Aduh. Mending ngebul gitu, tak? Wah, cepat. Rasakan siaka sebelan. Pinas tiker sakyang tumampara. Ia hijin denawa di jamak kudawala. Lengitan perwihilang tanpa kerana jangelek jadi Batara Yama Dipati Tisya Warga. Ha? Ya Allah. Tumah. Ampun. Dawala. Jadi gitu. Nah, gening dulur dewek. Ya, gini teh. Sadaya-daya kaulah temenang pancen ti dewa. Ini telakin kudu minta pertanggungan jawab maneh. Ngaku sang hiang dawala. Cekuring maulah pipiluan kana urusan kuring. Ya, sakuruna mata teh. Kuring teh hiji rakyat negara Amarta. Nah, ai dunungan kuring teu nanaon ari ente? Ngilu ateu. Ngilu ateu. Eta dumeh ngaku sang hiang. Nah, sang hiang aran kuring mah lain gelar. Aran. Nah, kabina-bina teuing. Kaulah dik mulang. Hari itu sahai jidai. Hari sabenerna itu teh keris kaulah. Diciptakan jadi buta nyarek. Diciptakan dewe jadi keris aja nama. Hak itu. Iya. Jigra balik. Ulah pipiluan kana urusan batur. Tong. Batur dek itu dek iya sabodo. No penting ilaing hula wecing balik laku lampah. Jika itu. Nya jalankeun anguran kawajiban ti dunungan maneh. Sing bener digawe kitu. Kaulah dek dinit deui, cakang kaulah heuweuy. Saha teh teu moyong bieu teh? Tiraku poho deui dulur urang ti sawarga. Nah, dewek boga dulur buta kitu. Kang Yama teteh Yama Dipati. Pernah nanti dewek naon adi atau lanceuk teuing teuing lanceuk teuing adi. Lain bejana bapak dewek teh cenah anakna teh di sawarga 10. Pangna dikencarkeun oge meureun nya ka dunya teh nyeta we meureun. Naon kan? Heuh geus sabot teuing anak di sawargana. Heuh. Can di dunya anak bapak dewek mah anakna geus tilu tapi teuing saha indungna da masih tiragen mah indung campuran. Heuh. Ah. Tina gebog meureun nya euy. Ngam sadaya buruk. Duh, da wala. Beki dieu beki harengheng silaing ngaku sang hiang teh dulu. Keur nu resepeun jeung keur nu nyaaheun moal ngaganggu ka silaing tapi keur nu ngewa dulu. Oh, da ka jelema teh euy teu resep kabeh henteu. Mang. Setiap loba nu resep teh anggang teu mikang ngewa. Eta pisan moal. Da kitu. Sanajan ka jelema loba nu mikang ngewa teu anggang ti tetangga. Da eta. Da anggang ti mikang resep. Kitu euy.
Tenang, ah, tenang. Barang sawager magan sapratane pun nyata ieu Resi Narada kairing para dewa lumungsur ti sawarga Maliloka. Hai, dawala. Ulah kaget ieu kula ti sawarga. Tuh, percaya jeung aing geunyong. Ngabring kitu wae. Ngabring kitu deuleu. Barakatak Narada. Barakatak Bayu. Barakatak, barakatak. Barakatak. Berkutuk. Barakatak Pak Aci. Ah, nah, teh pamola. Ulah kaget ieu kaula. Haturan rawuh pohonyo panjenengan paman ti sawarga. Sumah ka pihatur jin. Dek tenan pernah teh euy nyong. Naon? Mang atawa ua? Mang, ai sumuh mang. Ngaturkeun sumah haturan rawuh pohonyo meng, ai mang. Hang nuhun cepot, nuhun cepot, nuhun cepot. Ari sugan teh saha? Anu ngaku sang hyang teh maneh jadi wala. Hohoroyan. Sapratane pun Batra Brahma. Pun Batara Sam.
anu jauh. Jingga sarang dawala oge sami kaget ku ayana sumping para dewa itu kayanana ieu dewa-dewa anu sami lungsur disesepuhkan ku Resi Narada di sawarga
kunirahangan dika. Itu kayaan para dewa nu parantos aya di ieu padepokan Dawala sareng Astrajingga. Kunirahangan dika. Semah kapihatur kohunyuk panjenengan paman miwah para dewa anu sami lumungsur ti sawarga. Oh, iya. Cuma haturan rawuh ti abdi geus yeun. Allah Taala. Sastrajingga jeung Dawala. Syukur pabjak kumayang. Bakti anjing ditarima kaulah Astrajingga jeung Dawala anak mah ieu mah teu perlu ditanya deui mang datang ka dieu miwah para dewa ti sawarga nya eta kautus ku Hyang Watipati Jagatnata. Maksudna mah teu kurang jeung teu leuwih. Sabab meunang beja. Yen netelakeun maneh sabenerna geus ngapusang Hyang anu ngaran Sang Hyang danar-danar kitu danar naon Dawala danar wilis ai heueuh ta danar wilis. Itu guna wisi maneh teh nyaho ieu Sang Hyang teh teu meunang di aku di jagat raya pramudita sabab bisi gageuleungkeun sabab pelaturan kitu yen di dunya teh teu dibenerkeun aya Sang Hyang atuh kunaon maneh wani wani Dawala. Itu dulu cuk tukang pantun oge. Oh, pantun patoten. Sadaya-daya nu cikeun minta pertemu jauh. Naon atuh ieu? Naon atuh ieu maksud jeung tujuanna ngadon ngariweukeun kieu? Ngariweukeun. Heh. Naon sabab? Jawab Dawala. Sapinya. Salaresna mah nya kitu kulan. Abdi nguping yen etas kasang hiangan teh sok kajojo ku jalma-jalma. Leres. Saolah-olah eta teh mancing. Oh. Mancing maung di jero guha supados heulaanan jalma-jalma teh resep jeung hayang nyaho ka jalma anu gelar Sang Hyang. Iya, iya. Bari padahal abdi teh teteh tihori. Lain tihori atau teori itu belegung. Nyaku sarumpingna dulur-dulur simkuring anu awam di dieu. Dar ku kuring teh dicaritakeun bagbagan agama. Oh, beres tah. Jeung eusi tina palasapah nagara Amarta. Yen rakyat nagara Amarta teh nya eta kudu bisa ngajalankeun eusi-eusina tina palasapah nagara. Nah, eta. Tak kuring teh ngabantu ka pamarentah sabab kuring inget aya katerangan. Katerangan kumaha? Katerangan kumaha? Lahir kaulaning Gusti, batin kaulaning Maha Agung, lahir kaulaning Gusti timimiti pupucuk pamimpin hanapna RK jeung RT eta anu wajib diturut. Oh, bener-bener euy. Ati uloha wa ati urosu wa ulil amri mingkum. Aduh, ayak itu nasi akang etat. Ayak itu na bener kan. Oh, aing mah tuh di Bance oge. Di Cilempeni, 7 tahun mas santren. Di siap Bance teh. Oh. Ayak itu malam. Saya di Bani, aing. Nah, di Bani kan oh. Kaya etat. Diajar bahasa Jepang. Diajar cap jempol. Saya di bahaja. Tuluy. Teras. Salajengna batin kaulaning Maha Agung teu aya disembahkeun angin Gusti nu kagungan abdi miwah abdi-abdi sadaya. Iya.
Sanes. Tah, nyaku kuring teh dibebek we mental-mental na teh. Supaya jadi jelema anu bener-bener iman takwa ka pangeran jeung bisa ngalaksanakeun kana nu paha program anu geus ditangtukeun ku pamarentah nagara Amarta. Ulah aya kitu nya. Dawala abdi ceuk kula maneh ngomong kitu eta mangrupakeun alasan. Alasan kumaha? Alasan supaya maneh ulah diganggu. Tapi tetep ieu kasanghiangan ku maneh ulah dipake. Atuh dawala sarua wijeun ngabolehkeun rusiah bapa maneh. Apan bapa maneh teh jalma keur nyemput puri di nucaang negrak bari teu ka tembo. Kari-kari ayeuna ku maneh dik dibukar bakir. Tah ieu ngaributkeunana teh dawala, cing make pikiran maneh. Nya atuh teu make pikiran mah kuring ieu padepokan teh diduruk kureun. Eta ari maneh masok malik-malikeun. Bejakeun monyong lamun teu dibalikeun mah tutung gitu. Heeh. Udah belum sampel. Tong sok tuna talata ku akak nya. Deka geumpeur ngomong jeung dewa mah euy. Heeh, grogi. Rumah saya deka penuh umur. Hayu penuh letay. Bakal nyilakakeun ieu bakal ngeresahkeun dola. Nah saha nu resah buktina ieu teh? Kapan teu saeutik kajadian nu kaalaman? Atuh wajar we da di dunya. Di dunya loba kajadian mah. Teu aya halanganna saolah-olah kuring teh puasa di restoran ieu teh. Naik kur cicing di leuweung bari jeung eueuh gogoda mah jadi endog kacing calang ka itu na ge. Tapi aya sakali-kalieun mah nu ngabutuhkeun eueuh kacing calang teh euy. Kenaon keur nu malembur. Tak kitu. Panuhunna dewa mah ulah pipiluan kana urusan kuring da kuring mah rakyat nagara Amarta. Rakyat nagara Amarta teh ngabogaan pamarentahannana. Na aya pamarentahan kuring teu ngaganggu ari dewa. Sieun beakeun ieu teh dewa teh naon? Sieun beakeun idangan atawa sieun beakeun nu nyembah? Oh. Nah jigi ka nya maneh dawala. Sumun da di dunya teh seueur keneh nu nyembah ka dewa. Na maneh nyarek jelema nyembah ka dewa? Lain nyarek ngan salah wae nyembah ka dewa mah. Naha? Da eueuh disembahkeun anging Gusti nu kagungan abdi-abdi sadaya. Dawala, lamun maneh nyarita nepi ka perbadinya ieu bakal leuwih ribut kaya. Kacau deui ya. Ributna naon? Ieu. Jelema di mana geus kaancikan pamadegan, di mana eta jelema geus percaya ka dewa, pamadeganana tuluy diganggu, jelema mah dawala sanggup ngorbankeun jiwa na jeung tibatan diganggu pamadeganana. Sok nekad tak ieu teu bakal dimulkeun hal-hal anu teu diharepkeun. Asawios da kuring tanggung jawabna. Ulu. Ulah dawala omat ulah nepi ka perbadinya eta paham naon anu dipake ku maneh. Yakin ieu bakal dimulkeun diributan. Dawala dituluykeun eta laku lampah nu model kitu dawala omah dawala sumuhun kuring mah ngabejaan ka jelema yen ulah nyembah dewa tapi nu deukeut nu nanyakeun di dieu dek dilempengkeun ku kuring yen nyembah teh kanu kagungan bumi langit sawarga katut neraka jeung pangeusina Allah kakasihna. Ai. Naha maneh geus nyaho kitu ka pangeran maneh?
apan geus dibejaan aya iman dina hate. Iman teh percaya dibarengan ku kayakinan. Lamun maneh nepi ka pelbah dinya, kaula rek nanyakeun sing di mana ari pangeran maneh. Ah, nama kejeng nanyakeun di mana naon teh? Cikan jawab. Eta ceuk di dinya di mana? Yeuh. Pangeran urang teh dawala nya eta teu di kulon, teu di wetan, teu di kaler, teu di kidul, teu di luhur, teu di handap, teu arah, teu ngon, teu warna, teu rupa. Jadi ceuk pamadegan anjeun yen Allah teh teu di kulon, teu di wetan, teu di kaler, teu di kidul, teu di luhur, teu di handap, teu arah, teu ngon, teu warna, teu rupa. Heeh. Naon ari hukumna nu kitu? Cek cek kantah. Wala tong dilawanan di tong dilawanan itu bapala linter urang mah di mana sakola lain lawaneun wala cicing cicing yeuh nya teu lumpatan yeuh ge lain kitu unat tong ngaganggu lah diganggu di dewa mah ulah dewek mah rumah sahirup teletik buri sarung heeh ulina sabeu leuncah aya tong gede dong mas cincin mau nyonggak gara gue panayakan kan aja. Oh, ngagokan leta. Cicing elan. Naon dia teh dawala? Sumuhun abdi rek naroskeun ceuk pamadegan anjeun yen Allah teh teu di kulon, teu di wetan, teu di kaler, teu di kidul, teu di luhur, teu di handap, teu arah, teu ngon, teu warna, teu rupa. Heeh. Hayu nu kitu hukumna naon ngaranna? Teh, budak kana hukum ya. Nya yeuh. Eta ceuk maneh naon? Dah hukumna teu di kulon, teu di wetan, teu di kaler, teu di kidul, teu di luhur, teu di handap, teu arah, teu ngon, teu warna, teu rupa mah eueuh. Heueuh ye euy. Ha eueuh. Atuh lamun kitu mah anya teh mangeran kana eueuh. Ieu eta. Atawa mangeran kana gede. Cici. Tatang akan kuai di gagokan pisan. Cikan. Da eueuh ceuk abdi mah nu kitu mah. Ha eueuh. Ha lamun kitu meureun anjeun teh mangeran ka nu eueuh. Ih, lain eueuh aya. Aya geuning teh tah. Ceuk saha teteh aya teh? Ya kaula batara sambung. Ajen percaya ajen pangeran urang aya. Aya. Ari hukumna aya naon? Eta ceuk maneh naon? Hukumna aya mah karaba karasa katempo. Nyanya. Mana? Ya teuing. Eta. Wiyo. Hukumna aya engko teuing. Engko aya engko teuing. Hukumna aya mah karaba karasa katempo. Eta aya. Dawala abdi nacek pamadegan maneh naon lain aya lain eueuh pangeran mah tapi pangeran mah nu kagungan aya jeung nu kagungan eueuh heuh di mana lama ke bisa disebut di mana naon teh da eta mah pan laisa kamislihi saeun moal aya hiji perkara anu bakal bisa nyontoan ka mantenna saperkara oge ieu ece Jadi teu aya keur conto-contona acan. Kek. Dek kumaha kaula nyembahna kanu eueuh conto-contona acan dawala. Cek kumaha Gusti Agus. Nah, make jeung kumaha? Heh, kumaha? Gugu we parintahna. Jauhan laranganna. Tuh. Jadi gugup parintahna jauhan laranganana. Tak itu jadi larangan teh kudu dijauhan nya mah. Ngagoda wae teh larangan teh. Anu kana larangan. Cicing. Tongkana negatif wae tujuan teh sakana. Tongkana negatif wae tujuan teh cicing. Tong dikeulikeun ka dinya. Ulah, naon? Ari dewe kira-kira narek nyalon lurah meunang wae. Coba. Di mana biaya nak dek nyalon lurah teh? Ye, cari gadekeun belegum. Coba. Acan meunang cari ceuk di gadek. Heeh. Paling kudu bersih dek nyalon lurah mah.
Ulah aya gantar kakaitan. Ulah bebeakan. Eh. Dewek teh ayeuna teh ambisi hayang jadi lurah deuleu. Naha uluh beusi siling teu percaya deuleu di kampung urang teh bakal aya pembebasan tanah. Bakal gede bati deuleu. Oh jadi tujuan teh eta. Heeh. Gusti na'udzubillahi minnal. Para usaha. Lain dek bajuang nya ngeusi kemerdekaan hayang jadi lurah teh. Aya udagan nu kitu. Lain dek ngabdi atuh nu kitu mah. Tadi dia nu matak pamingpin dibutuhkeun anu bersih jeung berwibawa teh nyata ulah nepi ka kitu. Kitu bener. Mun urang usaha. Oh jadi cemuna nggak gede kencari teh, ya cemuna. Lu mual aja. Macak cemuan tong. Kembali nggak gede kencari teh hawe. Dek kumaha mikiran anak kau lah ke pangeran atau lamun dah buat contoh-contoh dasan. Ah dah tadi titahan neangan pangeran. Ulanan ulan neangan nu nggak jadi kenana pikiran mah jadi anana weh. Naon? Seun ulah mikiran anu ngajadikeunana, pikiran mah jajadianana. Di antarana, urang heula anu nu deukeut pan urang ge jajadianana kene. Jajadianana kene urang. Nya pikirane urang heula anu nu deukeut, ulah nuduh kana jauh, ulah jawang kana angang. Nu caket geura raketan nu deukeut geura deuheusan moal jauh tina wujud moal anggang tina awak aya naon jeung aya saha dina wujud urang geura prak geura pangihan cirina satantung diri iya sok geura kana dina awak urang lain gaib bungkul bahaya ieu ieu disangka ku dewek gaib di anu sok dina rungkun eta mah riwa atuh kirinyuk. Juga teh eta boro dewek teh euy rujakeun mah. Oh, sajajeun komo keur jaman nomor mah bari tong. Puncak Manik. Naon Puncak Manik teh? Puncak Manik ini nyieun sanggup dicongcotkeun tadi da pucuk congcot teh ditunaan cenah capi. Si gelo. Nampiling ya ka. Wow. Gebuk. Ka mana? Bekam kayaknya. Lain Puncak Manik eta mah atuh Puncak Cae. Puncak Mulya. Tak kitu. Jadi urang ge panjajadianana keneh gaib-gaib bungku nu aya di awak urang di antarana awas denge atawa pangreng pangnaon pangrungu paningali pangangseu pangandika jeung rupa-rupa deui. Ye sadayana barang-barangna pangeran ulah diaku ku urang sadayana ge nu anyeuna. Ta ari makena kudu luyu jeung kapalai anjeuna. Kapalai nu kagunganna. Nanaon kapalai nu kagungan? Aya katerangan moal pati-pati kami ngayakeun jin jeung manusia lian pikeur ibadah. Oh, eta teh euy wa mah ulah tu jin wal insya illal yabudun teh. Lain bisaan aka yeah. Murid Banyu Resmi teh oh, jelas heeh oh. Kang Haji Suryana Patah ya lila itu cek dek oge di babah liang kungsi masantren Kang Haji GR kungsi Kang Haji GR Pak Haji Ateng anu legat tarang heeh anu Bang Nong awak batur mah legat tanah yang legat tarang. Bener, tukang lega-lega tarang. Haji Nong-Nong, Haji Nong-Nong leheta, Pak. Hari itu bangunan naon dawala? Masjid, bilih badan nyumbang. Montong diterima di dewa dulu. Dewa menelain Islam, montong diterima. Es, ulah sok itu. Ay mere mengarojong pikeun ngawangun, tarima we. Jeung gelar wungkul dewa mah dia. Nabi urang oge kapan bajuangna dina Islam teh kapan dibantuan ku Abu Thalib tetepan lain Islam ditarima we geuning masihan
Ulah goreng HTT. Oh, bid'ah teh aja euy. Heeh. Jadi ulah ngaleuwihan tina rido jeung ikhlas. Lamun ngaleuwihan rido ikhlas sumerah pasrah soleh hate dina harti bid'ah teh bahaya pinar nu kitu teh. Tuh, pinar. Pirahun pinar. Pinar kaun. Lain ngomong natanya, oi lanceuk dewek sugan sakali we teu omeaneun. Jadi dawala? Jadi ngeulesan dieu panuhun bae sadayana dewa geura mulih we ka sawarga urus we urusan anjeun di ditu. Urus pribadi sewang-sewangan sok anjeun keur anjeun kuring keur kuring, agama anjeun keur anjeun, agama kuring keur kuring. Sapada salamet eta. Nu penting mah pada-pada salamet teh ulah nepi ka dor dan nimbulkeun hal-hal anu diharepkeun. Ulah silih singgung komo deui pan kuring mah di nagara Amarta, nagara anu ngabogaan palsapah sanajan beda-beda agama, beda-beda suku, di dieu kudu tetep ngahiji antara kesatuan jeung persatuan bangsa di nagara. Sahakna sakawajibanna geuna. Pokona mah nu penting mah sahak sakawajibanna lah. Da datang ti ditu ngaliginjing sorangan teu bawa batur. Balik pon kitu deui. Cing rukun erupkeunnya. Nu penting mah di dunya cing rukun ulah silih sigung. Runtut raut teh. Runtut raut sauyunan sageugeus sapihanean. Komo anjeun dewa. Heuh atuh teu nanaon aya kitu mah dawala. Paham anjeun anu bakal disebarkeun ku maneh. Sumuhun. Kula dek mulang ka sawarga mani loka dawala. Kula dek mulang dawala. Wilujeng atuh kula. Hayu dewa-dewa. Mulang. Lain pinter siling monyongnya ho di mana teu nepi ka bawah dinya euy. Dikaresakeun e kuring teh kieu. Apa kena jeroan we. Teu sangka euy apa kena jeroan puji siling mun euy. Syukur monyong deuleu euy. Mun ka dewe ulah kaleuwihi sebab pangeran oge teu sepeun ka jelema anu sok kaleuwihi. Nah eta kitu nu matak penayagan omat gaji teh urang hayak ulah hayang leuwih wae. Jadi pikir resep itu ku pangeran. Kecuali THR. Tak kicu. Tak itu THR. Tak itu lebih tina gaji. Tak itu. Ulah na lagi THR. Bulan iu tahun iu mana dulu. Ayolah. Nye. Umat tidak wala. Ah. Urang tului kene. Urang ngadidik masyarakat di dia. Supaya jadi masyarakat anu ngarti, masyarakat anu sadar beragama, sadar bernegara, sadar bermasyarakat. Ari sadar beragama, cing ingat kapan urang teh kapan moa megar di dunia teh bakal maot. Pan anu bakal kabawa ka itu teh amal hade, ari amal hade teh pan pituduh tina agama. Bener. Ai sadar bernegara. Ieu teh nagara urang keur urang hak urang wajib dimulai ku urang hasilna ge keur urang kene nu matak urang eusian ieu kamardekaan ku cara karya-karya anu terpuji karya-karya anu nyata gawe rancage bebarengan cis kamling ulah poho nya dewek keamanatan ku Bapak Kapolda Jawa Barat Bapak Insinyur Subandi sing bener-bener dina waktu ini tingkatkeun keamanan jeung sagara rupa kalayan dina era globalisasi ieu ulah kapangaruhan teuing ku budaya-budaya deungeun anu sakirana matak ngaruksak mental urang kitu teh monyongnya. Haeuh PBB lunasan ulah nepi ka nunggak PBB teh era kadar pangwangunan can ka keureuh kabeh da keur dipapai kapan teu bisa sakaligus menuju. Kapan disebutnya ke menuju masih kena di perjalanan kena dah kak kereja bakal kata ping ya. Itu cak oi sing dek hiburan hula oi ya hei hiburan ha
hiburan gitu kan? Lola di deket masjid dia dewek menang renang kenekan. Oh kan baik pekwai aja di luar mah pekwai kayaknya. Oh sukanya ini ngalungan eh. Ah, ayo galungan mah parban urang pake meuli karpet keur masjid. Ya bener. Nya, heeh. Mun we di alungan para santri. Sing teh lagu dek euy. Lagu naon, Kang? Huh? Lagu naon? Bari sakan tendana beli siapun lagu ya hapunten. Laras-laras kan. Ieu lalampahan teh mun cekapkeun wi ka dieu. Laras. Urang tungtungan ku lagu anu nya. Buranana Kang. Tak kembang tinetik sinebaran sari-sari teh anu mah ulah ku jiro wae. Heeh. Urang. Jenuh urang ku jaipongan dari kanya euy.